Ari aqidul iman 50 keyakinan kanyahokeun sing nyaan mun aku jalma beriman nu 20 sifatna wajib aya di Allah na 20 numuhalna nu jadi lalawanana sifat nu jaizna hiji jumlah 41 hak Allah nu maha suci terasa ditambah deui opat nu wajib dirusul opat nu muhal dirusul nu jaizna hiji ungkul jumlah salapan nu nyusul jadi 41 tambah salapan berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman ayah belanggeng beda jeung kabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hijina sifatna hiji padamelanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadangu ningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nu ningali nu dadau jadi sadayana nu wajibna 20 adam hudusana mu masalah lil hawadis itiaj ta'adud ajzu wa karoha jahal maut somam yung bukmun kaunuhu ajizan kanihan jahilan maitan asom ama abkam leweh hanya ruksak serupa rejeng nu anyar butuhkana tempat jeng butuhkan nu ngayakeun bimbilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maut torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maut torek lolong jeng pirena wenang di Allah na midamel barang nu mungkin taya anu wajib midamel barang nu mungkin sidik amanah tablik
فاطعنا كذب خيانات كتمام بلادا بنر كبرجايا نادوغي كنرجن بنتر bohong cidera jeng nyumput kentur bodohna wenang dirusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna.